Hai, dia wol. Hai, lu. Langsung di kebon-kebon lah, aing kamari oge. Okay. Ini kebon aing. Barlok aing. Aing pas bon, tak kenal lu kalabur. Pilih-pilih ente mah. Caremen lah, apa nama. Dewe lah. Ayo. Tok lah. Orang anak aing mah ulah tenaga dalam mana manggil. Naon tuh? Aing cek kodam jiji lah. Oh, kerja bagus. Boleh. Boleh. Kodam mah. Teu apalin aing. Ke bakal apal ge. Kodam naon di aing ye. Baiklah, baiklah. Oh, siapa nanya, minta nanya yuk. Oh, paling coba nih. Huh, siap. Aduh, aduh. Ale, kok jadi kadinya ini aneh. Cek oh, ini siwa. Ih, ujung-ujung kecewa cina le. Lintas negara juga mana, woi. Jelas-jelas, aing tuh paham kaya ya. Aduh, punteng. Wah, le. Ya bu bahasa Jepang sih teh. Aing pernah aing nonton Tsubasa. Huh? Aing karek Tsubasa. Bahasana sarua kita. Duh aing kumaha nyangger kenana kieu nya. Aduh jelas-jelas ieu mah. Yang geus we eh, mah daripada bingung sehari atau ngarti, urang teh angka guruna langsung lah. Emang sia nyaho guruna kitu. Aneh aing mah kos nyaho wae. Sia mah tinggaleun le, bener sia mah tinggaleun. Aslina teang bah Google, ayeuna mah jaman embah Google. Geus sok teang ari kitu mah. Aing palaur euy. Ku bener urang gaskeun ya. Ari bah Google, ieu aing palaur ieu guruna sorang mah. Ya heuh. Tadi teh naon tadi teh? Oh. Oh, halo, lain kecewa. Halo, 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 halo. Ah, geus nyaho, geus. Hai, hai, hai. Tai. Bemo dong! Goblok! Ini mau tinggalin, cek cek! Oh, wah tapi nah. Tapi le, kala no. Misi lain arti natai ya. Mesti kan orang tempoh lain emang bakal kumah ya. Soalnya. Oh, gantin teh, kata. Waduh. Belum kita. Itu ngeluk, ayo nanti sapat ya. Sapat tuh ngain ya. Waduh. Mengerikan kele. Wesss. Awas, awas. Gering Jepang gitu ya. Aneh ya. Ogenki desu ka? Aduh, le, lupa-lupa. Wah, ini jurig luar negeri mah. Nges mah modol. Eh, tengah nanyakan tari jengki. Ah, siya masuk nyanyohanan. Mau jurig Jepang nyahon tari jengki. Topo dia itu, bah Google tak, pastikan. Lupa-lupa wae, aing mah le, ah. Jadi weh ngalirkan aing yang siya. Jadi weh kudu manggil bah Google wae, ah, aing mah. Oleh, artinya teh kumaha kabarna? Oh, kumaha kabarna? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah sehat. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sehat. Alhamdulillah. Eh, tanggus. Modal deui. Modal deui wae. Ampun. Walu gelo ieu mah. Penting. Ada ngelangkang gitu, Ning. Heeh. Oh, ngelangkang, Ning. Dek. Jelas-jelas. Oke ya. Kela. Sakanya ho aing mah da timbang boga ge guruna hungkul. Si Jiraya, si Hiruka jeung si Susunade. Wah, aing selir deui seteh jangna. Aing mah geus tanyakeun deui ka bah Google lah. Lieur ieu mah aslina. Naon eta artina? Artina teh le ngaran aing Naruto Uzumaki cenah. Jadi lain uwana, jadi si Naruto ieu teh. Baik, raja aja. Wis teu modal lain modal aeronya. Ada bawa tuh kica-kica tuh. Sore ga, watashi o yobi masu ka. Hei Nobita, kenapa kau mencuri si Suka? Hei, maling-maling bambu. Eh, kahola sih teh. Emang cerita Doraemon, ini cerita Naruto sih teh. Jelas-jelas, oi. Enggak saya nama tong liar-liar lah, tinggalin aku Google lah. Yang pusing ya, pusing ya. Boleh lah, orang kabah Google deh lah. Aing udah liar sarua.
lupa wae nu asup teh geura. Saha nu manggil mana aing mah teu manggil eta? Si eta nu manggil lagi aing teu manggil teh. Emang naon sia teh artina eta? Artina teh lele, saha nu manggil aing cenah? Aing mah teu manggil. Maneh meureun? Tah, maneh meureun. Tadi kan muter. Li. Aduh, Le. Nggak segala nanyakan Mang Lili, emang mau dicocokan gitu? Jika nama itu teh jangan oleh-oleh ke anaknya si Boruto, guys. Pasti Boruto. Bila aku sih teh jauh-jauh manjut oleh-oleh di dia di Indonesia dia tuh gengam badeng sih teh dia tuh gengam robot tuh canggih-canggih sih teh. Anatawa watashi wo yobimasuka. Oh, neon pemajikan si Hinata. Selila orang tekinya. Ampun, Hinata guys. Ah, semasuk so nyawa ya. Ulah gitu lah, kita bisa jadi kontroversi. Saya orang tinggal di Dika, mbah. Besok lo tuh. Tuh, Aing mah temanggil. Temanggil mana itu? Nah, on itu artinya. Siapa manggil Aing, cina? Ben, itu. Tuh, nyawa Aing mah. Tuh, tuh, guys. Masa Aing mah. Anjir. Wish, wish. Anak atuh. Aduh, jauh celah si Mila. Yeay, gila, mas Tur, ya aduh. Eh, mister, kita mas, mister ayo nah. orang damanya orang ngopi. Arigato gozaimasu. Anjir, Le, penyakitan, anjir, kali gata. Ubaran, atuh langsung pakai sama pandan, ya, teteh sama behela, ya, ampuh, ya, teteh. Aing seliar dewa, Le. Lah itu buka mbah dia emang, eh. Aing mah, wah aing bobok situ na. Oh, leh artinya teh hatur nuhun, leh. Oh, sami. Eh, tak gini ngerti. Watashi wa kohi wo nomimasen. Ah, leh. Wah, aing mah dituna-tuna ah. Mas ngomong nanti ngerti di web ya teh. Oh, aing teu ngopi cenah le. Teu ngopi. Reke-rekeici. Hah? Rekeici. Mana toke? Toke dihanap deh, biasanya diluhur toke mah. Li. Lain, setelin erta arti nama lain. Minta rokok hiji cina le. Aca. Oh ya. Maci. Jalan-jalan ke mana? Tengah deh. Tadi sudah nyokot panci. Ih, siapa lagi? Kobra. Nah, mana tuh? Panci. Nah, mana so? Korek api. Oh, korek. Arigato gozaimasu. Oh, ngerti aing teh mah. Ngerti aing lain ngerti. Ngerti ya. Sami-sami. Sami-sami. Mimpi asa jauh we asa opak kapal teh apa kapal naon teh teuing kapal naon teh mau melewati lembah bukit dan pantan teh baik tadi kan mimpi teh cek kodam urang cek kodam tah geus tah rek cek kodam deh mah kan geus ka urang cek kodam urang jadi aing lu beunang ah nyaho tadi kan diputer ke Cek deh, sok. Kerja bagus. Anjir. Apa berani? Sok. Batendam, anjir. Oke. Sok. Cokor aing menang.